Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing barudak sadayana, kumaha kabarna? Mudah-mudahan aya dina kaayaan sehat walafiat. Amin. Patepang deui sareng Bu Guru dina pangajaran basa Sunda. Selamat pagi anak-anak Bu Guru semua. Bagaimana kabarnya? Semoga kita selalu dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Berjumpa kembali dengan Bu Guru dalam pelajaran bahasa Sunda. Sateuacan ngawitan diajar, hayu urang sasarengan maca doa. Sebelum kita belajar, mari kita bersama-sama membaca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin. Dina danget ieu Bu Guru bade maca wacana nu judulna Karesep Agus. Mangga didangukeun. Pada kesempatan ini Bu Guru akan membacakan wacana yang berjudul Kegemaran Agus. Silahkan disimak. Tiap jalmi gaduh karesep. Agus karesepna maca, nulis, ngetang, sareng kakawihan. Tiap orang mempunyai kegemaran. Agus kegemarannya membaca, menulis, berhitung, dan bernyanyi. Nana mah sanes deui, olahraga karesepna. Mengbal di buruan, mengbalna sok genepan. Yadi, Yana, Komar, Dani, sareng Unang. Balna tina plastik. Nana lain lagi, olahraga kegemarannya. Main bola di halaman, main bolanya berenam. Yadi, Yana, Komar, Dani, dan Unang. Bolanya dari plastik. Epi resep miara kembang. Kembangna sarae pisan. Ku ibuna sok diaping upami melak kembang. Aya kembang eros, malati, sareng dahlia. Epi gemar memelihara bunga. Bunganya bagus sekali. Oleh ibunya suka dibimbing kalau menanam bunga. Ada bunga ros, melati, dan dahlia. Vina resep maca sajak. Sajakna nyerat nyalira. Sorana halimpu pisan. Diapingna ku bapa dina cara macana. Vina gemar membaca sajak. Sajaknya menulis sendiri. Suaranya merdu sekali. Dibimbing oleh ayahnya cara membacanya. Alhamdulillah, materi dinten ayeuna parantos rengse. Mugia barudak sadayana tiasa paham kana materi nu tos didugikeun ku ibu. Hapunten sabudaya kalepatan, hatur nuhun. Alhamdulillah, materi pada hari ini sudah selesai. Semoga anak-anak semuanya bisa memahami pada materi yang sudah Ibu sampaikan. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.